warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahul huda ila yaumil qiyamah. Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim fathan kabiro. Allahumma abhimna bi fahmin nabiyina wa hibdil mursalina wa bil ilhamil malaikatil muqarrabina. Allahumma akrimna bil fahmi wa hibdi wa qadhil hawais amma ba'du. Puji urang sanggakeun gagat nu maha suci Allah Rabbul Ijati. Muja kadat nu maha kawasa disarengan syukur ka Allah nu maha gopur. Solawat nu disarengan salam mudah-mudahan dilimpah curahkan ka junjunan alam nyatana habibana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka sahabatna, bahkan ka urang sadaya selaku umatna nu senantiasa berusaha taat turut terhadap ajaranana. Wadia balad galuh di mana wae ayana anu kusungguhan dipahormat, alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah takdirna Allah dina enjing-enjing ayeuna urang sadaya masih tiasa tetepang di jomantara. Mudah-mudahan wasilahna urang petepang sinajantenkeun cukang lantaran hiji ku Allah taala dipanjangkeun yuswa bari sehat, dipasihan kakiatan iman sinareng Islam, dipasihan rezeki nu seueur tur pinuh barokah Allah, dipasihan keturunan anu soleh tur solihah, dibimbing ku hidayah taufik sarta magfirah Allah Subhanahu wa taala. Sadaya wadia balad galuh menuju teu daramang, teu daramang lahir, teu daramang batin, urang buangkeun ku urang sadaya mudah-mudahan sing aya dina kasehatan sabihara-bihari, aya dina kasabaran, katabahan, salawasna aya dina pertulungan Allah Subhanahu wa taala. Wadia balad galuh ibu rama urang sadaya nu dina saat ayeuna aranjeuna parantos mulih ka rahmatullah. Mudah-mudahan ditampi iman Islamna, dihapunten dosana, ditempatkeun dina pasamanan surga Allah Subhanahu wa taala. Nas'alukal ijabah bi barakatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin wadia balad galuh di mana we ayana, wabil khusus anu parantos manco dina saat ayana Bapak Agak Tigobras, Bu Eti, Bu Oo, Bu Uki, Bu Os, Umi, Mamah Nabila, Pak Tersana, Pak Api, Pak Nanang Tihojo, Bu Yuyun, Bu Iis, BKMM Cibuni Gelis, Ibu Ani, Pak Lurah, Mamah Muna, Mamah Hasni, Pak Dedin, Ikarikil, Uginan Umi Salamah, anu manco dina saat ayunan kusin kuring di dihormat, oge Ketua FKDT, Ketua FPAI, Penyuluh Agama Islam, anu sami-sami nuju manco dina saat ayunan kusin kuring di dihormat. Allahumma inna nas'aluka sumaila hadrati mu'alifi hadzal kitab ustadi wa sadati wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat wa qarallahu dhunubahum wa nafa'na bi rumihim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Surat al-ladhina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Ali, wahai Sayyidina Ali, la yakbalullaha, la yakbalu henteu narima
saha Allahu taala Allah taala salatan kana salat bila wuduin kalawan teu make wudu wala sodakotan jeung teu narima sodakoh minal harami tina barang nu haram. Ya Ali, wahai Sayyidina Ali, la yazalum teureun-eureun sal mukminun al mukminu jama mukmin fi ziyadatin dina panambah pidinihi dina urusan agamana malam yakul sepanjang teu barang dahar al harama kana barang nu haram. Waman jeung sari jama paroko anu misahan al ulama kabar pirang-pirang ulama mata maka bakal mau naon qulu hate na ijal wa amma jeung bakal bodo antaatillahi taala tina taatna Allah ka Allah taala. Ya Ali, wahai Sayyidina Ali, man ari jama qoroa anu maca ijama Al-Qur'ana kana kitab Al-Qur'an walam yahilu jeung teu ngahalalkeun halalahu kana nu halal tina Al-Qur'an walam yuhrim jeung teu ngaharamkeun haramahu kana nu haram tina Al-Qur'an kana maka bukti ijama minal ladina ti golongan jama-jama nabadu anu ngabuang ijama-jama kitab Allah kana kitab Allah waroa jeung nendeng duhurahum kana tengung-tengung jama. Masih kene wasiatna Rasul ka Sayyidina Ali karamallahu wajhah halaman 3 serta acan pasal fil wudu wa sholat. Ya Ali, wahai Sayyidina Ali, Allah muanarima sholatna hiji jama bila wuduin kalawan temake wudu. Jadi lamun tema jama sholat bari temake wudu maka tesah iman. Ya Ali, wahai Ali, layak balulloha sholatan bila wuduin tenarima sholatna kalawan tengah ngewudu. Yedi kiasin oginan wala sodakotan minal harami jeung teu aya sodakoh tina barang anu haram. Tesah sholatna hiji jama lamun tema eta jama sholat bari dina kayaan teu wudu. Kumaha lamun genti wuduna ku tayamum nahasa sah-sah wae asa sesuai jeung cumpon syaratna wudu. Nyakitu deui lamun tema jama teu sah sodakohna lamun eta jama sodakohna tina barang anu haram. Kecuali lamun eta jama sodakoh narima tina barang anu haram teh bari teu apa sumberna. Kapan kamari tos dicarioskeun. Lamun tema ibu-ibu narima napakah tina jadi salaki sapoe sajuta upamana. Nu sae ditaroskeun heula ti mana sumberna. Ngan bisi kabawa dosa meningkeun ngarerepe teu apa sumberna hegru sumberna tina barang nu haram maka ibu-ibu mah teu kacanak haram. Nah di dieu wala sodaqota minal harami jeung teu sah sodaqoh na hiji jama minal harami tina barang anu haram baik haram dati atanapi haram hukmi datiahna haram atanapi proses naugenan haram. Ya Ali, wahai Sayyidina Ali, la yazalul mu'min fi ziyadatin fi dini malam yakul haram. Wahai Sayyidina Ali, mual eren-eren mu'min dinapa nambah agama na sehingga eta jama sepanjang eta jama tetengah dahar barang anu haram. Jadi lamun dina badana eta jalma ngadaharan barang anu haram maka sulit pikeun nambahna kaimanan nu aya dina jero hatena. Sulit pikeun praktek ibadah dina kehidupan sehari-hari lamun téama harta bendana
nu dituang ku eta jama, nu dituang ku keluargana disdamel tina barang anu haram. Paingan atuh Rasul pernah nyarioskeun kululah minabata minal haram bannar aulabi. Setiap daging nu didamel tina barang anu haram neraka panggeula nangga dulu. Konsekuensina daging, darah, tulang urang sadaya kudu didamel tina barang anu halal. Jadi moal eureun-eureun panambah tina agama sepanjang anu dituang ku eta jama barang anu halal. Kumaha mun barang musubhat? Ari barang musubhat mah tek dituang teuna naon, ngan lamun teh mah lamun ditinggalkeun langkung sae. Kapan ari jama anu apik teh, ari jami anu waro apik, hiji aya waro nu pangluhurna tarku subhat, ningakeun perkara nu subhat. Ma bainal halal wal haram bahwa subhat, antara halal sinarang haram disebutna teh subhat. Lauk gurame aya disusukan, eta lauk gurame teh lain lauk susukan tapi lauk balong. Kunaon cicing disusukan? Mungkin limpas. Kumala muntang urang mangi lauk gurame dina susukan, lamun teh mah hayang pangkatna apik nepi pangluhurna tinggalkeun. Cing kira-kira ibu lamun teh mah uih pangaosan, ngaliwat kana susukan gerebeg teh aya gurame, kira-kira diarah moal? Sigana bungah kacida, rok dipake nyair di kanung eta lauk gurame, hanakna mah ka mana meni oge dan teu paduli bakat kubunga. Ngalamun tama jama hayang anu apik tarku subhat tinggalkeun perkara anu subhat tinggalkeun. Sigana urang mah acan sanggupnya lamun ningalkeun perkara anu subhat. Cenina we bapak-bapak unga poe cicing hareupeun walungan ngadon ngusuk. Entah ibu-ibu lamun teh mah boga salaki geus nyanu kana ngusep kan hirupna moal maju-maju. Cicing udah maju macet ti jubah. Hadirin wa diabalar galuh rahimakumullah. Wabil khusus kamu Pak Aga, Bu Eti, Bu Oo, Bu Uki, Bu Os, Bu Umi di Gunung Mareme, Mamah Nabila, Pak Apip, Pak Nanang Cihejo, Bu Yuyun, BKMM, Bu Iis, Bu Ani, Pak Lurah Cibuni Gelis, Pak Lurah Nuryamin, Mamah Muna, Mamah Hasni, Pak Deden, Ika Rikil, Umi Salama, sadayana nu mancok apunten rada kasianan. Anu kusimpunin DP hormat, mudah-mudahan salamin aja dina hidayah serta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Waman parokol ulama ya ali waman parokol ulama mata qalbu wa aman tuatillahi taala. Wahai Sayyidina Ali, sajama nu ngajauhan anu misahan ti para ulama. Sabab ari ulama teh salah saeji warisan para nabi. Aya tilu nu dititipkeun ku Rasul. Tarattu fikum amrani wa in tamassaktum bihima lan tadillu abada kitabullah wa sunnati Rasul. Tilu perkara nu ditinggalkeun ku kami di alam dunia, lamun nuturkeun dua perkara dititipkeun ku kami di alam dunia, lamun nuturkeun dua perkara eta lantas dulu abadan muasasar salawasna kitabullah wa sunnati Rasul. Kitab Allah sinarang sunnah Rasulullah, ngan bisa memahami sunnah sinarang Rasul, kitab Allah sinarang sunnah na Rasul. Ayat nukatiluna al ulama warosatul an biya ulama te pewaris para nabi. Cek definisi naman disebat ulama te setiap zaman ngagaduan ilmu. Ilmu naon wae geunan disebut teh ulama. Ngan kabiasaanana disebut ulama teh yufaqihu fiddin, anu ngartikan urusan agama. Guru diniah anu ngapoe ngajar murangkali urang sadaya disuhunkeun bayaranana hese. Bayaran 10 ribu oge nanti mayar-mayar jang meser kapur. Cing kira-kira jang minterkeun murangkali urusan agama dibandingkeun jeung harga baso sabaraha mangkokeun. Nah cekap itu samangkokeun baso sabulanna. Kapan teu kur 10 ribu sabulan sakali tapi anjeunna ikhlas
gajina sabulan teh 30 poe. Jaman usian ku Allah. Nah jero hate na khauf dina jero hate na roja aya pengharapan innama yakhsaru bi min ibadil ulama. Jamin wagaduan ilmu tur ngamalkeun kana eta ilmu baik epikeun dirina atawa pipikeun anu sejena bakal nyambung pahalana ka alam barzah ka panam urang maot teh putus sadaya amal. Geus teu dititah salat, geus teu dititah zakat, geus teu dititah puasa tatkala urang geus cicing di alam barzah. Nah aya kene kitu amal anu nyambung ka alam dunya aya in ida mata muadab in qata amalu illa min salasin. Di mana-mana maut sadaya anak Adam maka putus sadaya amal illa min salasin kecuali tilu. Sadaqatun jariyatun sadaqah jariyah. Ilmun yang tapi bi ilmun dimanfaatkeun waladun sholihun yadula. Murang kali anu saleh nu salawas ngadoakeun kana jadi ibu rahmatna. Mudah-mudahan murang kali urang sadaya singgalebetkeun murang kali anu saleh terus saleha. Nu disebut murang kali anu saleh teh alqaim bi huquqillah wa huquqil abdi. Anu mampu negakeun hak Allah, anu mampu negakeun hak hamba na Gusti Allah. Ulama ngajauhan ti para ulama kana pangaosan hese, kana sasihan ogenan hese, lamun tahlil mah pangheulana lumayan. Aya keneh hadir. Aya nu ngajina sataun sakali lamun mangih muludan. Nepi ka cape ibu-ibu ngageroan keur mingguan teh ibu-ibu mangga anu sok biasa pangaosan diantos di madrasah. Ceuk nu tarabiasa mah aing mah tarabiasa ieu. Kunama digenti ibu-ibu anu bade ngiring karena Allah, bade ngiring neangan ridona Allah karena pangaosan, mangga lalebet ka madrasah. Sajaman ngajauan para ulama maka baka pae hate nah nu disebut pae hate teh kabingung jeung kasusah geus teu asup hidayah jeung taufik Allah bahkan cenderung baka putus asa tina rahmatna Allah Subhanahu wa taala sedengkeun dina katerangan wala tay asumin rahmatillah anjeun ulah putus asa tina rahmatna Allah lamun teh mah 40 poe 40 peuting teu pernah nincak kana pangaosan. Teu pernah tawasau bil haqi wa tawasau biso sili wasiatan dina jalan kahadean jeung sili wasiatan dina jalan kasobaran maka panyakit nu ku Allah dipastikeun minal hami wal hajan tina kabingung jeung kasusah sok sanajan luhur jabatanana loba hartana buruk di juru brok di pantong alaya di tengah ima lubak limuk loba lebokeun jeung paribasana lamun ninggalkeun para ulama. Tingali para ulama nu aya di kampung anu ngajar wengi leukeun hujan ogenan hadir ngajar murang kali urang sadaya ti mimiti huruf hijaiyah terus naek kana ikro baheula mah dihejah nianya beja barba lam jabar la beja barba lam jabar la bala bala kan baheula mah kitu ayeuna mah langsung ikro langsung dibaca. Ridho hatena ngawurukan di batahan rarakatan sholat usolli sholat abdi pardo subhi karena pardo subuh dipapatahan terus-terusan sangka naon sangka hirup hati nah. Sebab dina diri manusia teh segeruntul daging lamun alus eta daging maka alus dina kehidupan sehari-hari lamun goreng eta daging maka goreng dina kehidupan sehari-hari ala wa ya kolbu eta teh disebut naha hatta inna fil jasadi mudgo faida soluhat soluhat jasadu kullu faida fasadat fasadat jasadu kullu ala wahya qalbu sanya nanda diri manusia taya segeruntul daging lamun alus eta daging maka alus dina kehidupan sehari-hari lamun goreng eta daging maka goreng dina kehidupan sehari-hari ala wahya qalbu eta tadi sebut nah hatta ari cek bahasa Arab ai qalbun teh bulak balik sakapeung senang sakapeung susah sakapeung resep sakapeung henteu sakapeung iman aya sakapeung urangan ya jidwayan kus kasaraki ogenan ibu sakapeung bogo sakapeung henteu keur bogo teh lamun saraki barang bawa duitna kandel dina pesakna sunyam senyum surak seuri siga serok memeh
memeh nyuhunkeun ogen geus ditawaran haa hoyong kopi atau hoyong teh manis, balik geus salaki teu mawa duit panon baleng mureleng biwir monyong geus monyong teh tadina teh naon sababna hate hate teh bulak balik sulit pikeun ngalempengkeun hate sabab kolbun bulak balik. Nah penting nanya ketan para ulama teh jangka balikkeun hate dina waktu hate na keur gering dina waktu hate na keur pae. Para ulama mata qalbu wa aman taatillahi taala jeung bodo tina taatna ka Gusti Allah. Moal bisa salat lamun urang daya para ulama teu para aya jeungan para kiai anu ngaji di madrasah pangaosan maghrib mengaji moal bisa salat moal bisa ibadah sabab lamun tema ibadah teu make ilmu tetep moal ditarima. Wa kulluman bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu sahajama nu amal teh jeung ilmuna eta pasti ditolak teh ditarima. Lamun jama ibadah teu make ilmu maka teu jadi ilmuna. Salat oge okay, teu make ilmu mungkin wae teu sesuai jeung naon nu dicontokeun ku Rasul. Sabab Rasul pernah nyarioskeun sallu kama raaitu muni usolli. Sok salat anjeun seperti salat kami. Bahasa Rasul, kulantar kurang teu pernah ningali salatna Rasul maka aya penjelasan ti para ulama. Nu bodo jeung nu bodo berjamaah. Aye baheula mapan di luhureun balong teh aya tempat salat disebutna balai kamang saruna nu geus lecet tas ngalalau dur salat asar salat di balai kamang nu teu make bilik lian sisina teh eta saruna mah dipake tulak ilik teh ada geus kaburitan salat teu make calana ternyata di pelebah bujur teh molongu pelebah ruku eta batu kilona kaciri antung-antungan. Cing, kira-kira makmum narek dikumahakeun. Lamun makmumna bodo, kuruna mah makmum teh muparoko sebab ba imam batal. Ieu mah imamna saruna molongkan katingali batu jamna. Gantungan jamna antung-antungan. Tapi kulantaran mainan bodo maka ngabejaan imamna waktu narek sami Allahu liman hamidah dicolok batu kilona sami Allahu liman hamidah. Cing, kira-kira sate salatna. Kapantos ada teu meunang dina konteks ilmu fikih ceuk mak imam teh teu kagok dewa hideung-hideung geus dadamelan Allahu Akbar bari sujud samua salatna teu sah sabab teu aya ilmuan ngajauhan para ulama maka eta jama bakal bodo tina tataran taatna ka Gusti Allah. Matak muliakeun guru-guru sakola agama, muliakeun guru-guru dinia, muliakeun guru-guru pangaosan wengi maghrib mengaji, anu terus menerus karena Allah ngajarkeun sangkan saya dina taatna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wa diabalad galur rahimakumullah. Ketua FKDT Kota Tasikmalaya karesana Kiai Haji Ahmad Saperi anu nuju manco dina saat ayeuna. Ketua PAI Penyuluh Agama Ogenan Sami anu sareng para ponggawana anu kusimkuring dipihormat. Sadayana wae wadia balad galur nuju di pasar, nuju di padamelan. Mudah-mudahan salamina urang disukseskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wa aman taatillahi taala bodo tina taatna ka Gusti Allah. Salajengna ya Ali wahe Sayyidina Ali man qara'al Qur'an walam yahilu halalahu sajama nu maca Al-Qur'an jeung teu ngahalalkeun perkara nu dihalalkeun dina Al-Qur'an. Lamun teh mah jama maca Al-Qur'an terus menerus na sae-sae ngan teh mah dipilihan hukumna. Ieu mah meunang pikeun kuring teu meunang pikeun anjeun. Teu ngahalalkeun perkara anu dihalalkeun dina Al-Qur'an.
atau tengah haramkan perkara anu diharamkan dina Al-Qur'an, maka kana minal ladina nabazuna kitab Allah wa raduhurihim. Kaya-kaya eta jama ngabuang kana kitabna Allah, tegasna makna Al-Qur'an jeung ditendeun tina tongongna. Lamun Al-Qur'an disimpen tina tongongna, kaya-kaya eta jama berarti teu maca. Sedangkan Al-Qur'an diturunkeun, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dzalikal kitabu ari Al-Kitab ai Al-Qur'an la raiba fihi temang-mang deui hudan lil muttaqin, bakal jadi petunjuk pikeun jama-jama nu takwa ka Gusti Allah. Maca seringan hanya kal anu halal masih kene ditinggalkan, anu haram masih kene dilakonan, baik karena riba atau karena nipu, dina jual beli, lamun dina tanam ngageser-geser watas batu, kena-kena jeng adi, kena-kena jeng lanceuk. Perkara nu geus dihalalkeun dina Al-Qur'an teu dihalalkeun, perkara nu diharamkeun dina Al-Qur'an teu diharamkeun. Kaya-kaya eta jama saperti ngabuang Al-Qur'an, bahkan disimpen dina tongongna dina pada teu ningali. Sakumaha tadi teh bahwa Al-Qur'an diturunkeun dalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Dalikal kitab ari Al-Kitab ai Al-Qur'an la raiba fihi teu mangmang deui hudal lil muttaqin, bakal jadi petunjuk pikeun jama-jama nu gaduhan katakwaan ka zat maha kawasa nyatana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wadia balar galu rahimakumullah, jantan kesimpulan dina pertemuan urang sadaya, kahiji sahur Rasul ya Ali, wahai Sayyidina Ali, teu sah salat na hiji jama lamun teu aya wuduan. Nyakitu deui teu sah sodaqoh na jama lamun eta sodaqoh teh dina barang anu haram. Wahai Sayyidina Ali, la yazalul mu'min teureun-eureun jama mu'min dina nambahan agamana taatna ka Allah sepanjang eta jama henteu ngadahar barang nu diharamkeun ku Allah. Sahaja jama anu misahan ka para ulama, maka bakal pae hatena jeung bakal lolong, bakal bodoh tina taatna ka Allah Subhanahu wa taala. Wahai Sayyidina Ali, sahaja jama anu maca Al-Qur'an tapi tengah halalkeun kana barang nu geus dihalalkeun dina Al-Qur'an, tengah haramkeun kana perkara nu geus diharamkeun dina Al-Qur'an, kaya-kaya eta jama micin kitabna Allah Al-Qur'an, bahkan disimpen dina tukang tongongna eta jama. Mudah-mudahan urang sadaya ulah kalebetkeun kana naon anu babi bahas tadi. Sebab tujuan kahirupan urang lain tujuan kahirupan dunia, tapi tujuan kahirupan urang, tapi tujuan nana rekneangan ridona Allah, bahkan udhulu ila jannah lebet kana surga na Allah Subhanahu wa taala. Sateacan urang ngaoskeun shalawat, sakumaha biasa urang muhasabah. Urang maca kana diri masing-masing bahwa kahirupan urang di alam dunia teh moal patililah. Perjalanan proses kahirupan terus-terusan ujian, tantangan nu dipastikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah ngajadikeun kendor kana taatna ka Allah, ulah ngajadikeun kendor kana istighfarna ka Allah. Teu meunang putus asa kulantaran migawe dosa. Tapi dosa kudu ditobatan ka Allah Subhanahu wa taala. Mangpangmeungpeung ku Allah masih kena dipasihan kasempetan. Mangpangmeungpeung ku Allah masih kena dipasihan sisa yuswa pikeun tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Kumari sakitu urang ngaoskeun istighfar, urang peureumkeun panon dohir, bukakeun panon batin, urang fokuskeun pikiran, fokuskeun hate, fokuskeun anggota badan sambil ngadoa dina jero manahna masing-masing. Urang ngaoskeun istighfar sasarengan, sadayana urang ngaoskeun shalawat. Astaghfirullah rabbal baraya.
astaghfirullah minal khotaya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan makbula wa wahabli rizqo wasi'ah wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha. Urang ngaoskeun shalawat sasarengan, diyakini bahwa kala urang geus ngaoskeun shalawat, Rasul hadir di payuneun urang sadaya, sabab salah sahiji harapan urang sadaya tatkala isukan kenging pertulungan kenging syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapunten bilih teh mah ieu shalawat sinarengna doman teu sesuai sinareng anu dipikaweun. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima, shalli wa sallim da iman 'ala Ahmad, shalli wa sallim da iman 'ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wa'ada, wal ali wal ashabi man qad wa'ada, hirup di alam dunia ngan ukur mumbara, hirup di alam dunia ngan ukur mumbara, tawa perjalanan nupinu tantangan, tawa perjalanan nupinu tantangan, shalli wa sallim da iman 'ala Ahmad, shalli wa sallim da iman 'ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wa'ada, wal ali wal ashabi man qad wa'ada, siapkeun rasa sabar ujian bakal datang, temenang putus asa tawakal ka Allah Ta'ala, kudu daek syukuran nikmati pangeran, pasti bakal nambahan jauh tina siksaan, shalli wa sallim da iman 'ala Ahmad, shalli wa sallim da iman 'ala Ahmad wal ali wal ashabi
من قد وعاد والآل والأصحاب من قد وعاد كدو دائك ngaji hirup jadi berarti tuturkan para ulama mebener akidahna niatna kudu aya setiap ibadahna sabab teritarima mun tinggal niatna sholli wa salim da iman ala ahmada sholli wa salim da iman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada kada tinggalin sholat bisi datang kiamat sabab bakal madarat engke di akhirat pek manfaatkeun waktu ku ibadah nu beruntu ridho Allah dituju sabab maut tertentu sholli wa salim da iman ala ahmada sholli wa salim da iman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada nyaah kasahandapeun hormat kasaluhureun nyaah kasahandapeun hormat kasaluhureun silaturahmi panjangkeun akhlak terpuji tembongkeun silaturahmi panjangkeun akhlak terpuji tembongkeun sholli wa salim da iman ala ahmada sholli wa salim da iman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi al-fatiha A'udhu billahi minash shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu Linas-siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim Waladhallin Nularas natina Al-Quran sedarang Al-Hadis Nulepat natina kekaluran singguri Insyaallah siaran ulangna bade ditayangkeun dina channel YouTube Istiqomah TV kumari sakitu bantosan subscribe, like, and share kamu nyebarkeun siar agama Allah mudah-mudahan anu parantos subscribe, like, ogen, share ditingali, ditonton jajan tenken amal pahala kamu sampurin jagai sukan di akhirat
Mungkin aku pun tidak kekirangan sinaran kalangkungan. Ana wallahul muwafiq ila ahmi tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.